Ngahebatkeun lamunan anjeun nu sakitu antengna ngobrol tetep. Sok hoyong ngebatkeun lamunan anjeun nu sakitu antengna ngobrol tetep. Siapa? Sampurasun. Gini. Asik aya Abil tos sumping. Abi tadi teh aku teh ngantosan di dieu tos lami. Aya abah kumaha wae? Apan ieu abi teh namina oge kan aya Abil teh atuh artis. Pangeran pop Sunda banyak meuni teu cai-cai acan. Emang ieu cai mah? Eta mah sanes, eta mah jasuke. Oh, jasuke. Jagung, susu, keju. Keju. Tah, di mana ya? Ieu teh di warung sisi jalan, ah. Mangga teh dicobian, ah, sok. Ah. Bios ya, bios. Bios atuh, ah. Iya, bios. Mohon dibuka saja, ah. Tah, gitu. Mani Sunda teh. Ngarui, ngarui. Ngarui. Mohon abdi ge ngarui, ah. Nah, apa deh, Bang? Eta mah kertas salah. Oh, tuh nya. Bakating ku kasih mah ku Abil. Sugan teh ieu teh. Aduh, aya-aya. Kalah, Bang, urang cobian. Ah, mohon Abil. Kumaha? Sip. Sipnya. Sip pisan mah. Ieu matak tampan samararai, matak galing kana bulu kelek. Pami diekspresikeun mah kieu nya, Bang. Nuhun. Rarai coba tinggal rarai Abil. Naon? Jika aya ya. Tipe sagala sih ayayas. Ayayan. Eta teh ramanya. Mohon. Ayayan Jatnika. Kurang dibuka heula nya. Mangga. Tah. KLJB Podcast Be Creative or Lose. Wadiduy. Proses menentukan hasil nyata. Darah seninya yang mengalir adalah sebuah bukti. Inilah dia pangeran pop Sunda yang telah membuahkan karya sejak balita hingga dewasa. Konsisten ngamumule seni budaya, khususna jagat pop Sunda. Sampurasun, Abil Jatnika, pangeran pop Sunda. Wey. Duh. Ah, langsung we ka patarosan ieu teh, ah. Bade narosan tapi Sanes. Sanes bade narosan. Bade naros, bade naros flashback. Margi kan teu aya nu instan. Ya. Abil di pencapaian yang luar biasa, titik kulminasi tertinggi saat ini. Amin. Di jagat pop Sunda gak ada lawan. Hanya Abil Jatnika seorang. Tah, ari julukan pop pangeran pop Sunda teh di mana ngawitanana? Pami julukan pangeran pop Sunda eta mah saleresna janten kieu, Bah. Di para netizen amun cek ayeuna mah para netizen janten suatu kebanggaan kamu Abil. Biasa disebut pangeran atuh. Oh iya, harus bisa margi kan ningali dasar teh kuahnya. Aki. Aki. Nah, kan ningali sosok beliau the phenomenon cenahnya jawarana pop Sunda teu aya gantosna. Rupina mah ka Abil ya. Sanes gentos. Oh, penerus. Penerus da margi teu aya Teu tiasa aya. ngelakeun ah satuju. Satuju. Ah, iraha ya resep kana pop Sunda ngawih teh tinggal di iraha. Resep atanapi ngawih? Resep mah heula. Resep aya resep mah biasa disebat di orok beureum. Di orok beureum. Nah, hati orok beureum karena janten kapungkur pami nuju alit nya. Oh, kapungkur teh alit heula nya. Mohon. Nah, orok heula. Orok heula. Itu langsung juksa agak. Aduh, itu karunya si Mamah Ani. Karunya. Sesar. Tembus ganti. Janten ngawitanna sering ngadangukeun. Sering ngadangukeun aya resepnya. Nya yuswa 3 tahun. 2 tahun 3 tahun terus ngadangukeun we gitu. Aya aya ngawitan nya ai nyanyian mah mung tacan ngadamel, tacan ngadamel single, tacan ngadamel album. Ti 4 tahun ge tos ngiring Agustusan paling itu. Oh, tampil di Agustusan. Nah, eta. Berarti Agustusan teh hiji momen kanggo ngalatih rasa percaya diri. Rasa percaya diri, mental. Jam terbang oge. Iya, betul. Wow, keren. Terus resep karena pop Sunda tidak? Nya, tidak tadi teh Usia 3 tahun Kak, nya 3 tahun 2 tahun karena sering kahiji sering ngadangukeun, kadua pan si Papih di bidang itu. Papih Yayan Jatnika. Papihnya. Papih. Janten dia kumaha sebatan Papih teh. Nuhun. Pami bade jajan. Papi. Pi. Ai biasa mah ayah. Ayah. Janten ngolok ngolok. Ngolok. Mun rek jajan. Mun rek jajan. Pi. Papi. Bade meser jasuke. Nah, jasuke wibawa. Tah. Aing ngawitan ieu naik panggung selain di Agustusan nu sifatna event. Ngawitan manggung, manggung. Manggung. Ngawitan manggung mah 5 tahun. 5 tahun. 5 tahun. Nah, janten urang buar urang bukanya. Oh, no, no. Nah, janten ngadamel lagu, ngadamel single judulna Calistung. Calistungnya. Nah, eta geuning Abah terang. Apa nih di YouTube seueur? Calistung. Eta nuju yuswa 5 tahun. 5 tahun. Kaleresan aya nu manggil. Allah. Aya aya saha aneh satu. Bapak Hajat Ibu Hajat Oh, kalau manggil nama. Panginten resep, nah ngawitan mah 5 tahun. 5 tahun. Ngawitan manggung. Oh, ngawitan manggung. Ngawitan. Saparantos aya Calistung atau nanti saja acan? Saatos. Saatos Calistung. Pan eta teh aya 8 lagu atau 8 nya? Henteu, janten kieu, Bah. Ngadamel rasa lagu Calistung. Calistung. Nah, terus aya manggung, terus di sanes di kompilasi. Sanes. Ngadamel album ku Parama Record di naon namanya teh? Direkrut. Direkrut. Ngadamel saalbum. Saalbum. Ciptaan aya. Ciptaan aya. Wow, multi talent. Pasti Kang Abil oge eta pasti darah seni nyiptakeun laguna pasti maksud. Ah, ngawitan nyiptakeun lagu nya ieu teh. Oh, 2017. 2017. Kapalan nyaan. Wow. Tapi eta oge sih henteu naon? Henteu full ti Abil, masih naon namanya teh, pengalaman katana masih tidak resmi. Ku ayah ge. Nuhun. Apakah seorang ayah di mata Abil? Maksudnya apa? Arti seorang ayah atau papih? Awi arti seorang papihnya seperti anak ke bapak ayah gitu. Tapi ada sisi lain, jadi sebagai inspirasi juga. Oh, sebagai inspirasi juga. 5 Desember itu hari ulang tahun. Nah, 20 tahun yang lalu. Kela. Kela apa? Kumaha tah? Nah, Abah, segala apa? Atuh kedah. Atuh tong nanyakeun di segala apa. Ieu mah kanggo pemirsa, kanggo pemirsa, pemirsa YouTube Abil Jatnika teh lahirna 5 Desember 2000. 2000. Berarti ayeuna teh tos yuswana 2020, masih kuliah di ISBI tos semester 4, kumargi corona tah kumaha? Maksudnya kegiatan Muhun, kegiatan kuliah. Kuliah, ai kuliah mah online. Pan Online. Aya corona mah janten online. Janten UAS oge online. Online. Tidak mengganggu itu aktivitas. Nah, tidak. UAS online, pembelajaran online. Online. Nah, nu sisi bingungna aya. Tah naon tah ieu? UAS praktek. Oh iya. Atau UAS praktek mah nya. Kumaha tuh? Ku ayana corona ieu. Muhun. Ngagamelan ngadamel ku kertas. Oh gitu? Nya. Ai sorana di mana? Pan aya audiona. Oh. Sapertosna aya audiona. Muhun. Terus gitu, si takolar teh kedah sami. Kedah sami. Nah, eta nu dinilai. Oh, jadi ya eta ujian virtual teh. Nah, eta. Vokalna, ujian vokalna atuh di audio pun di PN teh PN. Oh, nya, nya, di Nah, PN. eta. Waduh. Gitu. Oke, kumaha tah ningali samodel kitu tah pengaruh corona dina aktivitas belajar? Lumayan kaganggu sih. Kaganggunya. Ya. Pami non kan pami dosen masihan pembelajaran. Muhun. Taruh dina HP nya. Muhun. Emang dina HP kita. Muhun, muhun. Dina HP. Oh, gaduh HP AAB itu. Namun Namun orang kaya. Jadi kan teu puguh Pak, ai kedah masker mah. Janten teu diterangkeun, nya diterangkeun cuman di scroll Di kedah scroll. naon lewat WA, terus lewat aplikasi nu lain. Janten teu puguh pedah maca mah. Mending ngadangukeun cek abdi. Terus bisa ngadangukeun nya. Jujur, Korea maca. Seniman mah biasa karena orang praktisi. Pengalaman waktu diajar nyanyi, apakah Abil ngirim les vokal? Nah, pami pengalaman belajar nyanyi kaleresan ngawitan mah nyanyian, nyanyian. Jeung da teu diajar. Teu diajarnya. Teu diajar, sok nyanyian, mung sok diarahkeun ku si papi. Ku si papi. Kedahna kieu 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 kieu. Nah, Bari masihan kanggo jajan teh. Oh, eta mah tangtos. Tangtosnya. Kedah. Pas latihan nyanyi jajan. Pami teu kitu. Atuh kumaha abir? Rek dikumahakeun nih jadi. Aduh. Dede, nah sarua juga abdi gitu. Tepung eta lagu lagu nu fenomena eta Calistun teh kumaha cika ngawitan sakedik coba. Cek abah oge panaon, ulah osok jajan wae, ulah osok ulin wae, kalau pingin jadi anak pintar. Nah, Iya, masih ingat. Masih ingat atuh. Eta 15 tahun yang lalu ya. 15 tahun yang lalu. Ka sakola kumaha lagu ka sakola? Aduh, ka sakola teh. Dina album eta pan aya. Eh, abah nih apalan nya? Apaan abdi teh salah sahiji fans Abil Jatnika abdi teh. Rada samar-samar ah tong ke sakola. Denggeleun we lah. Denggeleun mah anu mami. Tah jeung Mami Hani. Jeung Mami Hani. Oh, featuring. Henteu masana Laguna. Denggeleun mah Nuhun. Dilagukeun ku mami. Ku mami. Sane tapi kan pernah sareng Abil Kang Yayan we. Oh, eta mah keur sayang Widi. Oh, keur sayang Widi. Ya. Cik anu kumaha keur sayang. Dina sela siung pena peuting teu karasa cisoca ragrag masehan. Sakitu. Eta cisoca ragrag masehan. Abil seorang artis sejak usia 5 tahun, 15 tahun yang lalu tidak ada orang seperti Abil untuk jagat pop Sunda ini. Ini bagaimana nih respon babaturan di sekolah? Margi kan dina waktos calistung eta tinggal seueur tuyul nya eta. Barudak. Luar biasa itu. Janten ngadamel konsep, ngadamel konsep sapertosna kieu. Pami kolot, kolot tungtung. Oh. Budak mana budak Budak mana bungkul. Gitu. Iya, leres leres. Tah, respon respon, respon. Pami respon mah ya seperti biasa pami di sekolah, misalnya rencangan seperti teman biasa. Karena abdi mah orang biasa. Is, luar biasa aku sekarang mau. Maksudnya Buktosna hari ini di 15 sekarang kita tanggal 15 ya. 15. 15 Juli Abil matos bisa naik panggung, yang lain mah belum. Itu teh pembuktian loh. Ya, kita bersikap kayak orang biasa aja gitu. Oh ya, ya. Rendah hati. Rendah hati. Humble. Nah. Tadi kumaha manggung aman. Alhamdulillah aman. Sukses. Alhamdulillah, janten daya halangan harungan. Wow, lancar jaya. Lancar jaya. Leres, leres. Sebagai keluarga seniman, apalagi ini dinasti Kang Darso, Iya. Tentu ada sesuatu yang berpengaruh. Apakah itu? Berpengaruh seperti apa? Ya, mungkin dalam hal bagaimana menjaga image dinasti Darso, Nah, karya-karyanya dipertahankan, ditingkatkan. Menjaga dari Jang Abil heula nya. Jang Abil heula ya, khusus Jang Abil. Mohon. Urang ulah ngalakukeun nu aneh-aneh. Oke. Contohnya aneh-aneh. Contoh, maksudnya melakukan hal yang tidak baik, dalam keliaran malam, gitu kan. Kita harus menjaga. Jeung da Abil mah teu bisa kikituan nih, Pak. Oh, gitu. Pokoknya kudu bisa ngajaga nama baik. Nama baik. Otomatis karena oke mamah kan jadi manajer ya. Iya. Jadi harus menjaga image mamah nih. Paling menjaga kekaryaan. Nah, itu. Menjaga kekaryaan tangtos ya dibarukan lagi, Dibarukan lagi. Gitu. Dengan konsep musik yang berbeda, kekinian, kekinian. Milenial. Oke. Yang penting masyarakat Sunda tidak poho. Betul. Betul. Jangan sampai poho dengan Jangan sampai poho. Kekayaan kebeungharan kita ya. Nah, itu. Wah, keren. Ini ada nggak pengaruh lingkungan? Seperti Misalnya untuk membuat seperti model lagu Kapalangnya, tentu ini lirik atau syairnya kan rumpakannya ambil yang bikin. Ya. Apakah itu mengambil dari suasana lingkungan atau pengalaman batin, kegelisahan. Oke. Kabogo, kabogo. Buka tong. Bukalah, bukalah. Dibuka tuh. Aslinya buka mah. Asli dibuka. Harus atuh kan biar pemirtub teh, oh, lagu Kapalang Nyaah teh eta pangaruh ti dinya jadi ide. Nah, Ah, janten ambil urang buka we nya. Buka we lah. Ah, ngawitanna tina galau. Oh, kegelisahan tadi Nah. galau. Karena baru menginjak SMA kan menjelang cinta-cintaan. Puber, puber. Nah, eta janten pernah ngalaman sanes ditolak atuh nya. Mohon, mohon. Jadi ya seperti urang bogoh tapi urang teu ningedakeun. Oh. Tapi mana dibawa ke batur. Aduh, sakit. Sakit. Nah, galauna nya Abil tidak orang macam-macam, alhamdulillah. Cuma dituangkan di suatu karya tulis. Karya, karya lagu ya, syair lagu. Syair lagu. Atau Nah, kurang buka ya. Eta punten, saha namina, masih emut? Ah, tos hilap deui. Hilap deui. Jeung naon diingat-ingat atuh bah. Pan laguna fenomenal. Nu penting manehna jadi balik balik Oh. bogoh. Gitu. Kejadian gitu. Kejadian, Bang. Wow. Kejadian. Puas. Eta kejadian. Puas tah manehna puas. Nah, jadi sepertinya dia ingin kepadaku. Siapa kamu? Sama nih, sama nih. Nah, asa juga si mama aja. Siapa lu? Siapa kamu? Ngobrol santai, Bang. Ngobrol santai. Santai. Nah, tos galau gitu teh. Tulis. Tulis tulis. Tos tulis tulis. Nya pulang ke sekolah karena ngekos kan nya. Ngekos, pulang ke rumah, ke studio langsung. Ya, dia punya kasih ayah teh, punya rupa ka. Mana cing lihat? Pas dilihat, si ayah teh, "Oh, cing rupa teh kieu." Nya meureun teu puguh teh meureun nya. Ya udahlah, beberapa bulan kemudian ABG tos teu inget eta rupa ka. Galau ge tos hilap. Ya, terus hilap oke kasih manehna teh. Oh, udah hilap. Hilap, hilap. Terus pulang di sekolah deh ya nya. Sekolah teh di mana hilap deh? SMKI, SMK 10 Bandung. Oh, di Ciwastra. Ciwastra. Pulang dari ke studio, dia apalkeun lagu? Lagu nu mana? Ya, iya baru. Didangukeun aja. Mohon, mohon. Bolak balik terus didangukeun. Aya siapa rupa? Siapa rupa kan? Nya eta teh rupa kamu ngan ku ayah di lagaman. Wow. Ku ayah jadi bebener kata-katanya. Betul, betul. Terus gitu bingung ya. Bingung naon? Judulna. Oh iya. Judulna. Belum ada judul. Belum, gitu teh. belum. Oke. Aya referensi ti Abil aya nu dilampi naon. Terus ti ayah aya kalaleban. Judulna teh Kalaleban. Terus ti mami Kapalang Nyaah. Mami Hani? Mohon. Ibu manajer? Ibu manajer. Cerdas. Nah, diambillah kata Kapalang Nyaah. Kapalang Nyaah. Oke, oke. Dikeluarin tahun 2017 di launching ya, di launching luar biasa dan sampai sekarang 3 tahun sudah berlalu tapi lagu itu di jagat pop Sunda masih nomor hiji ya. Mangga we dicek kanggo pemirsa tuh sekarang ketik aja Kapalang Nyaah, pasti muncul orang yang paling ganteng sa Bandung ini sok lah. Ya, da salarosna mah pami ninggal kalian nu sanes gitu. Mohon. Da orang Sunda mah karasep. Mohon. Emang bener karasep. Karasep. Ngan Abil bakasep mah. Mau gitu tak? Abdi kaduha lah. Abdi kaduha biasa. Abdi kaduha. Ai Abdi teh berapa bersaudara? 3. Tapi semuanya manusia ya? Manusia atuh. Oh, iya atuh. Makanya. Abil kahiji. Abil kahiji. Oh. Rai ya istri 2, anu kadua. Oh, Abil teh istrina 2. Sanes. Oh, oh. Rai, anu Rai. Nah, Raina istri. Raina istri. Dua nana. Dua nana teh istri. Jadi tilu atuh. Mohon sareng Abil. Abil kan? Abil. Abil. Terus gaduh Rai. Abil teh gaduh Rai. Nya. Saha namina? Nael. Nael. Nya, Neng Nael sareng Neng Ola. Neng Nael, Neng Ola. Nah, dan Raina 2, istri. Istri sadaya. Nya. Eta sakola berarti. Nya, nya sakola tuh. Nya henteu lah kan corona. Ele, ele, ele. Oke, jadwal latihan ya, kesibukan latihan. Apakah seorang Abil itu kan sebagai bintang nih, pangeran lah ya. Apakah ada jam-jam tertentu untuk berlatih terus? Berlatih itu tiap hari. Tiap hari? Ya, karena tidak puas dengan yang sudah kita capai. Waduh, ini juga emut ka Wa Haji Darso abdi. Terus, terus. Karena naon? Ya cek abdi tadi teh, teu puas sakieu teh. Terus, terus. Urang can jago nanaon, karek satai kukueun. Kukunya. Gitu. Kedah jadi satai munding kumaha carana. Nah, eta. Gede emang. Ah, jadwal manggung nih. Kumaha ya? Jadwal manggung. Tetap jalan ya. Alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah. Pokoknya mah asalnya mah kan ku corona teh nya ya, nya. Muhun, muhun. Terus ngawitan manggung ieu teh kaping 14 Juni. Muhun. Tak tidinya marga deui, alhamdulillah kabuka deui. Kabuka deui. Kabuka deui. Kan asalnya di heung atuh di bumi. Muhun, urang teh cicing di imah. Nya, hoyong terang kegiatan naon. Tah, muhun eta patarosan teh. Mending naros heula sok, Abah. Abi patarosan, patarosan sajatena salami pandemi corona upami di bumi kegiatanna naon bae ah. Tah, kayak gitu kan enak ngajawabna. Ayo pokoknya naros sekali lah. Puguh. Bener, bener. Janten kegiatan di bumi ya di studio. Di studio. Salami corona ya nya. Ngadamel lagu tentang corona tuh? Henteu. Oh, henteu acan. Teu acan. Janten pokoknya nge-recycle lagu anu kapungkur. Oh iya, iya. Tapi nu paling utama ngadamel lagu gitu. Aya. Oke, ujung pastina atuh. Oh, iya. Seueur ieu teh bahan teh. Aya sabaraha lagu ah? Di etang-etang dan kita etang. Bonus ya. Lumayan eta. Janten da atuh unggal dinten di studio kan. Iya, iya. Unggal wengi ngadamel, unggal wengi ngadamel. Lagu nu enggal mah seueur, teras lagu-lagu nu kapungkur oge. Didamel. Didamel deui, di-recycle deui. Tangtos 15 tahun perjalanan karir sebagai Pangeran Pop Sunda, aya prestasi yang sudah diraih. Apa saja selain fansnya banyak sampai 34.000 atau subscriber, aduh luar biasa. Aku mah prestasi selain itu kan prestasi juga ya. Iya. Mungkin ada penghargaan nih dari pemerintah atau dari mana? Banyak sih, tapi ah kena disebutkan lah. Ini menginspirasi pemirsa, pemirsa YouTube, Pak. Ah, dah hilap deui atuh. Paling sertifikat sertifikat gitu. Nya. Sertifikat sertifikat sapertosna aya acara-acara di kampus luar, di event-event nu sanes gitu. Nah, itu teh ya dah hilap deui atuh naon. Pokokna pernah di suatu naon tempat, suatu tempat nu ku abil dipikahayang, ku abil kalakonan. Oh, kalakonan. Alhamdulillah. Di Jakarta di mana? Di Jakarta TMI. Wow, Oh. Ini inspirasi. Terus di Pangandaran, ah, pokoknya ya lumayan lah. Jadi mimpi teh the dream is come true lah ya. Mimpi teh jadi kenyataan ya. Tapi hayang hayang terang teh. Hayang atuh ah. Maksudnya kieu, hayang terang teh cita-cita abil asalna. Muhun jadi Taros heula. Punten ah, abdi teh bade tumaros, ari cita-cita sateuacanna naon? Janten tos dijelaskeun dina lagu Calisto bahwa cita-cita abil Dokter insinyur. Nah, eta. Aku tahu. Ya. Nah, ku nyanyi teh. Tah, ai kekeuh hayang jadi dokter. Iya, iya. Ambeh ngodok nu kotor-kotor. Ah, henteu, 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 henteu. Oh. Naon? Ku nyanyi teh ya, Naon? seueur manggung teh. Oh. Hilap, ya? Hilap. Seueur manggung da. Iya, iya. Oh iya, bener. Kanggo meser kuota. Nah, Terus, terus, terus. Aduh, Mami, iya punten dia kuota nu Aabil. 3 bulan sekaligus. Aabil momen terbaik di panggung mana tuh? Momen terbaik, alhamdulillah semuanya terbaik. Semua terbaik. Alhamdulillah, tapi kantos pengalaman bukan ekskul ya beli teu deui. Dan jadi kumaha nya, pernah ngalaman suara Mohon pas lagi nyanyi teh. Suara puber. Oh iya, betul. Suara puber, jadi kalau teu meunang kana teu meunang. Falset. Falsetto. Suara puber jadi oh, Oh, babau, babau. Nah, aya antusias mah rame. Mohon, pastilah. Cuman ya ada ketidakpuasan. Iya, kurangnya nah, itu Iya, gitu. Eta sih. Pengalaman anu Pengalaman. perih nama. Mohon, mohon. Nanti mah perih jadi peurah cek si papi. Amin. Mohon, mohon. Oke, Kang Abil tadi sudah mengartikan apa memaknai kehadiran seorang ayah. Kalau seorang ibu Hani sang manajer di mata Abil, Kalau mami seorang ibu, ini seorang ibu sebagai yang mengurus anak, ada sisi lebihnya. Dia ini mengatur waktu Abil, kaduana memonitoring. Iya betul, anu katiluna sering kamu tuh harus gini, kamu harus gini, kamu harus gini. Demi apa kan? Demi kebaikan anak itu. Oh iya benar. Seperti itu. Dan inilah hasil karya seorang Mami Hani atau sang manajer melalui foto-foto kilas balik Abil Jatnika. Nah, Beda kan sareng papi bedanya? Waduh, nyanyi atuh. Beda. Waduh. Tapi ya gitu. Bejakeun. Ini nuju di mana? Iya, kaleresan nuju mang, sanes nuju manggung lah ya. Kaleresan janten aya rekan seni oge, rekan seni nuju hajat, nuju nikah. Pakaulan. Nah, pakaulan. Dan si papi pun di bawah. Henteu. Oh, henteu. Ya ulah mah duaan. Oh, duaan langsung. Kan pami ngulemna Abil hungkul nya Abil hungkul. Oh. Ngulemna Abil papi. Sapaket. Sapaket sapaket. Berarti dua amplop. Pan ieu mah ulem mah. Pami manggung nya. Oh, mun manggung mah Manggung nya. Benten manis, Pak. Oh, mun mun. Aya abdi mah ku mami gitu. Mun. Oh iya, benten manage. Oke. Yuk, selanjutnya kita lihat lagi flashback. Nah. Oh lah. Iya, di mana ieu teh? Di ieu mah di TVRI? Suatu bukan di AKTV. Oh, di Cimahi. Ya, di acaranya Ateri Karapika. Oh, itu Di Karapika. Wow, keren. Yuk, keren. Oke. Next, yuk. Mari kita selada orang lewat. Oh, orang kaya. Iya, mobilna ah. Janten ngawitan naon namanya teh? Ngawitan gaduh kukesan nyalira. Nya. Aduh. Keren ieu wadiduh ieu mobil ieu. Waduh, supir sendiri. Nyalira. Wow. Ah, sia tah anu kapalanya ah dadahnya. Tah, ieu sareng si teteh geuning. Mohon. Henteu Aterika ieu mah. Mohon Aterika, teteh Aterika Karapika. Iya. Di AKTV. Di AKTV. Ini episode berikutnya meureun. Iya, episode. Ya. Nah, ieu janten ieu salah satu rencana Abil. Mohon. Anu ku Abil anu serius diarahkeun nya. Pokona mah ayo urang lamun boleh teh ya. Mohon. Alhamdulillah rencana Abil kersa narabuh calung teu gengsi. Wow. Nah, gitu ya menuju acara di kampus ini mah. Tos kaluar sanes di sekolah di SMKI. SMKI panggungna. Tos keluar sekolah, tos beres. Mohon. Aya uleman lah. Di ulem kanggo mohon perwakilan alumni. Alumni. Nah. Wow. Ya, Pak Yuharno ge di dieu pasti aya nya. Harno aya. Pak Yuharno sareng sanesna. Ya. Guru-guru. Ibu Ida, Ibu Ida aya keneh. Ah iya. Alas ya. Tos teu ngajar nanging masih keneh masih membimbing. Nah, gitu. Wow. Salah satu guru Abil eta. Favorit ya. Guru favorit. Ya, Bu Ida. Aslina. Luar biasa. Iya di mana rekaman? Iya, nuju ngada ngada lagu. Mohon ngada lagu janten ieu teh lagu sok Inggris. Nuju syuting ieu mah nya nuju syuting. Nuju syuting. Ngada lagu sok Inggris, kaleresan ciptaan Abil dari. Wow, lagu ieu teh. Iya. Cik cik nu kumaha? Abdi bade imam heula ieu. Lagu sok Inggris, sok Inggris. Abdi Abi kudu nyanyi na abang kadang ngopi. Apa Inggris ieu teh di CF? Abdi teh sok Inggris, ieu teh ka CF. Nyanyi teh. Nyanyi lah. Aduh, gimana nyanyi wae. Kan recycle, mengingat kembali review. Beda resep abi mah nyanyi deh. Tapi gak resep tua. Si mah kenal. Berani nyanyi katanya, Bah? Ayo, Kak. Nyanyi ah. Eh, Bah. Nya, nya nyanyi ah. Nyanyi wae. Sok Inggris. Bener nyanyi. Ayo nah. Kurang nyanyinya. Kecelak cihujan masehat lemah maka ganti rumangsa katiga pon kitu di antara. teh penasaran, Bang. Tah tadi Abah nyebat wadidu, naon euy wadidu? Hebat. Oh, eta hebat. Dua jempol. Sapertos ieu, dua jempol. Tah, tuh Ibu Ida. Iya, kan? Iya. Cek abdi oge jempol. Ibu Ida, Bu Ida, sareng Ibu Neneng Dinar. Guru ambil dua nana. Dan Abil adalah salah satu murid kesayangan mereka. Karena kalau tidak kesayangan, tidak akan bersentuhan. Iya, tidak akan diajarkan. Tidak akan. Tuh lah, tuh. Waduh. Wes. Iya, anak bikers juga. Enggak, itu mah cuma ingin lamun cek kasar mah Ojol. Momok. Momo momo ojol. Modelan. Oh, momo modelan. Meni leulas abdi. Momo aduh sieun jorang gitu. Ya janten menuju SMA heureuyan. Oh. Tuh iya geuning. Calung. Nya. Karena abi oge ngabentuk anak muda, Anak calung anak muda. Ini di rumah atau di mana? Iya, di rumah. Maksudnya tim pemain calungnya? Anak sekolah. Anak sekolah, teman-teman. Iya. Lalu tampillah di sini ya. Iya. Masih ingat Pak di mana momennya? Itu di mana? SMA. Oh iya, menuju di sekolah. Di kampus SMKI. Di SMKI menuju perpisahan pamit lepat mah teh. Luar biasa ini. Ada wisuda nama ada pangunut. Waduh, Calistung iya naon cau. Ieu mah abu menu. Kemana? Kalau calistung mah ada jempol. Itu. Oh, aduh, Gusti. Pan Abah segala apa ya tentang Abi. Berarti apa ini nu mana? Ieu teh ka sakola. Kalah. Aduh. Dendeleueun. Nya di ana album Dendeleueun. Nya, album Dendeleueun. Lagu naon sok? Aduh, eta keur o itu nya o ojo. Ojo. Rila siapa mah? Iya iya teh. Dina lagu Bangkung Nido. Oh, nya. Lagu Bangkung Nido. Kumaha cik kumaha? Duet. Nyanyi deh ya. Duet, duet, duet. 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 Gantian ke gawean tuh. Bapak produser ya kumaha tuh nyanyi wae. Duet. Duet. Mengemut kembali. Nyanyi deui nya. Lalajo bangkong keur yudo ngareret bancet di dengkek belentuk diadu tinju wasit cakung jadi bingung. Wow. Selalu itu dari lingkungan ya ngambil lagu-lagunya. Wow. Nah iya mah saleresna foto heureuy. Iya. Tuh ieu nganggo copak, nganggo Oh, iya. acuk papi. Ya fotoan nuju ieu teh karesa nuju syuting papi, nuju syuting papi ngiring. Ngiring. Di foto we momennya. Masih emut teu papi ieu nuju syuting nu mana? Dinasti Darso sanes? Sanes. Sancang. Sancang. Dina album Dendeleueun Ieu teh. Nya. Wow. Pami teu lepat lagu The Phenomenon. Wow. Nah, ini Naila. Ini Nael. Nael. Nael bisa, ini Aurora Ola. Aurora. Jadi ada nama panggilan semuanya. Sebenarnya Abil kan namanya lain Abil. Nami lengkapnya? Nami lengkap Muhammad Bilsa. Bilsa. Rizhan Jatnika. Rizhan Jatnika. Wow. Kalau Nael, Naelia? Naelisa. Naelisa. Jahra Putri Jatnika. Putri Jatnika. Si bungsu? Aurora. Aurora Mardiani Putri Jatnika. Dari kedua adik Abil, yang manakah yang kelihatan sudah nampak darah seni di bidang? Pami di bidang nyanyi anu Abil. Oh, si kecil? Mohon. Neng Ola? Neng Ola. Wow. Atas naon namanya teh? Terus nyobain rekaman. Iya. Rekaman itu ngadamel mung tah can disyutingkeun. Bagi da corona teh. Mohon corona. Pengen ka mamana. Harus bisa. Kapalangnya ah. Ya, oke, sip. Lagu Kapalangnya ah. Jadi itu foto nomor satu. Abil, lagu Kapalangnya itu luar biasanya booming lah. Bahkan tidak hanya di Bandung, Jawa Barat. Ini sudah menasional dan Sule di Semule itu bilang ini lagu hebat katanya. Mungkin sama Abil ada komunikasi juga waktu itu? Pernah juga di podcastnya Kang Sule. Oh gitu. Boleh cerita dong? Cerita apa? Itu waktu di podcast Kang Sule. Ya pengalaman pribadi Abil juga ya, tentang lagu Kapalangnya. Itulah pokoknya mah eta nu tadi disarioskeun. Mohon sami lah nya. Sami. Kirang langkung. Oke. Rencana bikin album lagi mulai kapan? Pami album Moal sih kan. Moal. Moal. Apaan saya? Aku kan lagi single, single. Single, mohon, single. Single, single. Oh, single album. Ente hiji-hiji, hiji-hiji mohon. Kayak di album ke. Kayak di album ke. Tapi di upload heula we ke ya, YouTube. Betul. Kalau atas subscriber nambahan deui atuh. Sebenarnya YouTube di kanggo abi sebagai dokumentasi. Iya, iya, iya. Tetapi ternyata juga bisa menghasilkan. Iya. Jadi awalnya niatnya sebagai dokumentasi, terus ayaan, lumayan, lumayan. Oh iya. Seueur pengalaman Abil nih lagi manggung tiba-tiba yang namina MC atau saha gitu nya eta sok sami cenah acukna eta kumaha? Eta seringnya eta teh. Sering, ya kan pami konsep acuk. Muhun. Konsep acuk aya aya di mami. Maksudnya di pertama ngawitan keluar kepelatihan, kamu mau nggak pakai baju kayak seperti ini? Iya. Nggak mau, teu pede. Teu pede. Bikin deui teu pede keneh. Ada mau di naon terus seberapa kali gagal eta. Ayalah hiji anu kapake sampai ka ayeuna, tapi modelna dirobah deui eta ge. Nganggo jas hoodie, anu aya kuplukan gitu. Ya gak kieu ah. Nya gitu. Nya mana sih? Oh iya pokona. Nya eta gitu. Aya kupluk kan ieu. Heeh. Tapi jas oge. Jas oge, tapi nge kupluk. Henteu maksudna jas aya hoodie-an. Oh ya hoodie. Naon? Tutup kepala. Jika di jaket. Oh, si Mami yang bikin konsep. Si Mami yang bikin konsep. Tuh Mami luar biasa, Mami menjadi inspirasi juga. Karena kan seperti ini, ya. Kamu turunan ayah, tapi kamu jangan sama kayak ayah. Oh, punya ciri khas sendiri. Nah, itu. Oke. Abil, inspirator Abil teh salarasna saha ya? Inspirator yang menginspirasi kahiji papi, papi ya. Kedua seueur. Seueur seniman sadaya ku Abil dijadikan inspirasi. Oh, bagus ini, luar biasa ya, ini. Karena Abil belajar dari dia. Kan belajarnya tuh perlu diajar kieu. Kan bisa dilihat. Bisa dilihat. Gitu. Aki Darso, oh, iya. Aki Uko, om-om juga, Om Ujang, Om Asep, almarhum sebagai inspirasi. Yang paling diingat nasihat dari ayah yang selalu terngiang-ngiang. Selalu terngiang-ngiang. Pami nyanyi ya, nya? Nuju rekaman ya. Anu sampai ka ayeuna diinget nuju rekaman. Nyanyi ya nya. Ai umur sakieu mah pan hayang nembongkeun nges teh sagala teh sagala senggol dibijilkeun. Iya. Ya, nyanyi teu beureulan ciga embe. Itunya. Asli. Nah, jadi dijelaskeun deui alus jeung ngeunah beda. Alus can tangtu ngeunah. Tapi ngeunah geus tangtu alus. Lamun ngeunah geus tangtu alus. Alus mah can tangtu aya ngeunah, alus sarana tapi can tangtu ngeunah. Tapi mun ngeunah geus pasti alus. Pasti alus. Nah, jero. Eta pasti anu terngiang-ngiang anu selalu diingat eta. Eta. Oke, Abil lihat ningali perkembangan pop Sunda ya, karena Abil adalah pangerannya, melihat itu di zaman now seperti apa perkembangannya? Maksudnya kumaha? Melihat perkembangan musik etnik Sunda. Ya. Oh, nya kanggo Abil itu sebagai ya pokoknya mah sip lah. Sip nya. Sip karena naon? Sunda tuh lah, pop Sunda jangan seperti itu aja. Harus kreasi, harus berkreatif, harus berkreasi, tapi tidak menghapus dari pop Sundanya itu. Betul. Ulah mencalti eta gitu. Jadi tetap dijaga. Nah, roh Sunda nate aya. Abil seharusnya agar tetap eksis di saat wabah corona, kita harus bagaimana? Nah, Abil sudah membuktikan eksis terus. Kita jangan lupa iklan. Iklan seperti di IG, di YouTube, mengupload ekspresi. Ya, mengupload terus. Kurang ulah poho berkarya. Intinya eta karya terus biar tetap eksis. Cek Abil mah eta. Amin, sami. Luar biasa. Sami apa? Sami atuh. Kan Abi nurutan Abi. Ah, segitu. Idola masa gini atuh. Batur mah can manggung Abi mah geus ngabeuh apaan. Abil sebagai seorang siswa waktu di SMKI di Karawitan, di ISBI pun ngambil jurusan Karawitan, tentu pernah mengiringi gending Nah. real. Nah, urang buka deui, tah, buka deui. Nah, kan keahlian Abil di vokal. Nya. Nah, bet Tah eta nah, bet asup ka karawitan. Nya. Karena urang tuh ulah sampai ka di Bobono ku Nayaga. Oh. Di mana urang teu bisa, terus Nayaga salah, urang teu apa. Tapi lamun urang taruhlah henteu jago ge bisa ngarti, urang teu bejaan. Leres. Wow, jadi multi talented teh. Amin. Amin. Ya, tapi belum puas lah, intinya belum puas. Masih ingin lagi. Nah, itu karena orang itu gak ada puasnya. Betul, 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 betul. Ke diri Abil pribadi, ke diri Abil pribadi. Ayeuna sakieu Abil mah can puas. Mohon, mohon. Jadi artinya harus tetap berkembang. Harus tetap Wow, berjuang. Berjuang. Wow, luar biasa. Abil, ini terima kasih lah waktunya di tengah-tengah kesibukan Abil. Selain kita berperang melawan corona juga, ya tetap harus selalu eksis ya. Be creative or lose. Oke, kita simpulkan saja. Menjadi Ki Sunda milenial bahkan memiliki predikat Pangeran Pop Sunda adalah bukti prestasinya yang muda, yang berkarya. Hore, Sunda. Abil ada cindera mata. Waduh. Nah, ini lagi di mana? Eta nuju mah lagi manggung, nuju manggung di Pasir Honje, Pasir Honje, Pasir daerah Cicaheum. Nah. Oke, pengalaman panggung nih yang paling apa namanya teh, fenomenal lah. Jadi waktu rek manggung sound systemna pegat atanapi hujan atanapi kumaha, gimana? Itu sering, Sering. Sering. Tapi ke Abil mah tuh jadi masalah. Yang penting urang profesional kerja. Profesional kerja dan datang selalu Tepat waktu. Tepat waktu. Iya. Karena Abil juga tepat waktu datang ke sini, juga sudah membuka berbagai hal yang pemirsa belum tahu menjadi tahu. Ini ada tawis kadeudeuh dari ketua. Ulah gengsi ngomong Sunda. Ulah gengsi ngadengekeun lagu Sunda. Ulah gengsi ngadengekeun lagu Sunda. Ngadengekeun lagu Sunda, kesenian Sunda ulah gengsi. Jeung ulah gengsi nyanyi Sunda. Ulah gengsi nyanyi Sunda. Oke, luar biasa. Woi.